Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin wa khatamin nabiyyin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Urang teruskeun kana hancana wa yundaku ayyan taqila li fardin min maudhi'i, tonlakeun majana min maudhi'i sholatihi, ketika urang datang ke masjid atau datang ke musola kemudian dur ceritana orang sholat dohor qobliyah dohor, saatosna beres sholat qobliyah dohor qomat opik di musola Allahu akbar duet jeung heru. Nah beres sholat qobliyah dohor pan urang rek sholat fardu zuhur berjamaah. Nah, tadi ke sholat sunnah kolongan kipas qobliyah zuhur mah. Terus kumarek giliran ngamum berjamaah sholat zuhur, apakah tetap dirinya baik tempat sholatnya, apakah kudu bergeser rada kahareupan barisan pertama atau ke tempat anu sejen? Maka cek Kiai Musonni wa yundaku ayan taqila li fardin, deun disunahkeun kudu pindah kizaid anu rek salat fardu nu tos beres ngalaksanakeun salat qobliyah zuhur, kudu pindah ditinya upedah rek ngalakonan salat fardu zuhur, pindahna min maudhi'i sholati tina tempat sholat manehanana anu sunah tadi. Jadi lamun urang mantos sholat qobliyah usahakeun giliran sholat farduna sunahna geser lah dirinya bae gitu. Sunahna tujuanana abeh naon kitu supaya urang nitah geser teh liyasyadallahul maudhi'u, agar tempat-tempat tersebut nu ditincek dipakai orang sholat engke jaga di poe kiamat ngajadi saksi urut orang sholat. Jadi ngalobakeun saksi supaya tempat teh loba urut orang sholat jadi saksi. Orang kan mah sholat mah kodok maluhu di masjid lebok urut tapak kodok, kodok tidur, kodok aler, kodok wetan. Cek malaikat ini saksi nama loba kan jagal kodoy. Tah jadi pundah pindahnya lamun urang sholat teh di musola di masjid sunahnya urang pindah beres sholat sunah fardu pindah muslah dirinya gitu. Anu fardu nama. Hiji tah. Nomor kedua wa yundabu ayan taqila li naqlin min maudhi'i sholatihi liyasyadalahul maudhi'u, jeung disunahkeun deui kudu pindah jelma anu arek sholat sunah berarti tos beres ngalakonan sholat fardu min maudhi'i sholati, pindah di tempat sholat nanu cikeneh urut sholat fardu mun jadi makmum teh mah atawa mun sholatna sorangan teh. Tujuanana tah pindah liyasyhadalahul maudhi'u sarua bae supaya tempat tersebut jadi saksi pikeun jelma anu sholat tersebut di poe kiamat nanti. Urang beres sholat fardu zuhur, sholat sunnah ba'diyahna mun bisa ulah dirinya bae ngalengkah neuk sasenti ke 2 senti syukur-syukur ada jauh itu salengkah atau 2 lengkah, nu penting sunnah ulah dirinya bae kudu ngageser. Nah gitunya. Jadi urang beres sholat fardu giliran sholat ba'diyahna wayahna mundur atau ngageser ke kanan atau ke kiri
Tujuan supaya tempat-tempat tersebut musola, masjid, amparan mulai dirinya ngajadikeun saksi urut sholat urang ke di kiamat. Nah itu hareuteun. Wei ajengan kumaha atuh pancena jeung dina keterangan nunggu sekaliwat bahwa sholat eta afdolna di barisan pertama. Masa kula kudu kusa geser pan kula geser mah berarti kula bakal geser pang ka tukang ke barisan ieu ku batur. Oh cek ulama haitsulam tu'aridhu fadilatun sunah nitah geser lamun bae teu mantap berlawanan jeung kautamaan sholat di barisan eta. Maksudna kumaha? Di dieu dicontohkeun nahwi sofin awalin seperti utamana orang sholat cicing di barisan pertama. Itu orang datang ke masjid poe Jumat air masjid Cibadak sih sakau jam ngaranna teh meureun khutbah ka masjid naik mah meureun si khotib ka naik khutbahna masih kene bisa gerak-gerak. Mun di Mekah, di Madinah, di Masjidil Haram andai kata khususnya di Madinah anu sholatna bener-bener di jero masjid gitu. Teta di Madinah urang dur dohor umpamana dur dohor urang sholat qobliyah dohor di barisan pertama gitu kan. Eta yakin giliran sholat fardu dohorna geus moal bisa geser ka gigir kanan ka gigir kiri komo ka tukang mah karena jelema eta gaul di ditu mah sholat. Masya Allah sakumaha isuk-isuk beuteung lapar diasoman wuduk tuh atuh gaul. Jadi di ditu mah ibadah ge gaul di Mekah di Madinah mah beda jeung di urang di Indonesia. Tak andai kata dur dohor orang sholat qobliyah dohor di barisan paling depan ngaranna barisan pertama. Pancet tadi sunnah lamun orang rek sholat farduna kudu pindah ulah dirinya baik. Tapi lamun orang pindah berarti orang ninggalkeun kautamaan di barisan pertama. Maka lamun model gitu mah cenah teu kudu pindah geus bae dirinya. Jadi sholat qobliyah na dirinya, sholat farduna ge dirinya. Karena lamun ngageser ka tukang, andai kata ka kiri geus pinuh, ka kanan geus pinuh, tuh digeser urang mundur ka tukang, berarti sarua urang jeung ninggalkeun kautamaan, kafadilahan sholat di barisan pertama, geus eta mah ulah pindah. Woi ajengan pukus kula mah kaharti kiwari ai kitu berarti kula teu kudu pindah mun tapi kan kula berarti teu meunang kana kasunahan kuda pindah. Kula mah keukeuh sanajan cenah eta kula teu pindah tetep hayang boga jatah pahala kasunahan berpindah tempat. Kumaha carana? Gampang. Cek ulama fa illam yantakil maka lamun anjeun teu pindah di eta tempat qobliyah dirinya fardu hayang dirinya karena teu mungkin ngageser maka carana supaya boga kasunahan berpindah tempat sanajan teu pindah ganjaranna meunang maka pasola di kalami insanin cukup diselang ku ngomong bahasa urang masing-masing. Mun tema urang di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi Madinah, sholat ngerendeng di batur urang sebelah kanan atau sebelah kiri, batur urang ngaranna Mijaid, urang sebagian aya di batur urang. Hayang boga pahala kasunahan pindah tempat tinggal tanya deh. Urang balik ke urang kopiuk, itu geus cucuknya oke. Berarti dua nana bakal menang ganjaran pahala berpindah tempat. Babari jasa tentang gitunya. Nanya bang, lan sarua bae mun di imah ge. Jadi sanajan sholat di kamar di imah ku kusur ka dapur teh sajadah. Udah pindah urang opat eta kitanya. Sunnah sanajan sholat di imah pindah. Hartina pindah teh kieu teu kudu urang pindah sababaraha lengkah sanajan sasenti asal ngageser. Harti teh.
Jadi gitu, yang penting mau tema tapak suku ya gitu ya, ngegeser bisa gitu. Nah, supaya tidak keutamaan anak pindah rada jauh. Tak itu para jamaah sadayana mudah-mudahan hati tanya jadi kemah mengulang sholat di masjid, di musola, di imah ketika rek sholat asal suruh salam sholat di musajian pindah deh gitu lupa kamu sholat duha mah sholat duha orang di masjid atau di musola umpamana orang sholat duha 8 rakaat pertama orang cicing sholat di pojok hareup kanan menang di musola dia kadua pindah orang ke pojok pangkidulan beres pojok pangkidul ke pojok pangwetanan sebelah kiri pindah di pojok belah kaler. Nah 8 nih tas beres. Nah, lumayan kan pindah gitu cek mereka capek ngatur kenana ya itu sunnah ya ingatkan sunnah orang udah pindah lain wajib sunnah itu dia lamun tengalawanan berlawanan di hukum negara keutamaan di barisan pertama wa naqlu li ghairil mu'takifi fi baitihi afdal jeung ari salat sunah pikeun jalma anu lain keur iktikaf di masjid fi baitihi salat di imahna afdalu eta lebih utama in amina fautahu lamun mantap bisa selamat tina kabeakeun waktu salat maksudna kumaha urang lain jelema nu keur itikaf di masjid kecuali urang yang itikaf artinya niat urang sejak itikaf di masjid nganiatan deh maka ngaranna keur itikaf di masjid ieu mah urang lain keur boga niat itikaf di masjid pada umumna kos sehari-hari urang maka lamun urang lain keur itikaf mah dina hukumna maka salat sunnah qobliyah ataupun sholat sunnah ba'diyah ataupun sholat sunnah tahajud eta afdol nama sholat sunnah tersebut di imah sholatnya dur di masjid Allahu Akbar sholat maghrib geus di mana dur di masjid urang di imah buru-buru sholat qobliyah maghrib itu atau dur di masjid Allahu Akbar azan isya afdalna urang sholat sunnah qobliyah isyana di imah gitu jadi sholat sunnah qobliyah jeung ba'diyah ka afdalanana pikeun jalma lalaki eta di imah sholatna afdalna keberes ke sholat qobliyah maghrib atau qobliyah isya atau qobliyah zuhur dan seterusnya giliran sholat farduna tinggal datang ke masjid atau kamu sholat jadi geus teu kudu sholat sunah deui tinggal qomat begitu nah datang kamu sholat tarik tong qomat urang tinggal sholat fardu zuhur fardu maghrib fardu isya atau fardu sejenak gitu. Tapi dengan satu catatan afdol sholat sunnah qobliyah di imah in amina qautahu lamun teu mantak rempan kabeakeun waktu sholat contoh lamun jarak masjid jeung imah urangna kiloan meter itu andai kata urang cicing di kampung Cibadakna rada ujung kidul mana tuh ngaranna tuh di batas teh motor teboga, sepeda teboga, nun kurang tesok biasa sholat berjamaah di masjid, dur beduk maghrib kadenge, nuadzan di masjid, Allahu Akbar, urang buru-buru di ujung batas Cibadak itu Peru, urang sholat qobliyah maghrib, berangkat karang kena tama berkaget di hareup teh, batur mah geus baralik di masjid. Manggil anggeus sholat maghrib, anggeus kumaha lamun kitu manggeus ulah sholat qobliyah maghrib di supaya
ayo ke masjid umpat langsung buru-buru daripada katinggalan sholat berjamaah biak waktu. Umpamana datang kali itu cenah mah ieu sebelum bisa mamana ka mana ulah sholat maghrib atuh ieu mah mesti tuh lewat sebelum bisa akibat ku jauh teh umpama eta mah gitu. Berarti saya waktu maghrib akhirna mah ujung-ujung nama ngejar keabdolan katinggalan kewajiban sholat maghrib jadi leungit ku gara-gara beak waktu. Ai abdol nama sholat nama bener qobliyah nabi imah ngan wajib sholat farduna jadi kabur karena beak waktu. Kalau sampai gitu penting mah. Jadi boleh yakni abdolan di imah ge lamun terempan bakal kabiakeun waktu. Cara orang model ke masjid kan biar 3 menit dulu 4 datang umpamana menjarang yang begitu majarang sok di masjid atau di musola bae orang sekalian qobliyahna. Aw tahawunan bihi atawa besi urang dianggap jelema atau besi urang teh terkadang sok ngagampang-gampangkeun karena masalah salat sunah. Hartina kieu salat sunah di imah yakni sholat sunnah qobliyah ba'diyah umpamana eta ceuk tadi abdolna di imah. Tapi sanajan abdol di imah ge in amina tahawunan bihi lamun teu rempan dianggap sebagai jelma anu sok gagabah ngagampang-gampang kana perkara sunnah. Contoh ieu pan urang mah kadang-kadang pikiran teh aing mun penting manu wajib ya salat yang sunnah ona manalan lah eta sing hade urang ngomong kitu bisa-bisa urang teh ceuk hukum kagolongkeun jelema nu sok nyepelekeun kana perkara sunnah. Aing aku mah pan kabehan ge ahli sun wal jamaah. Aing ge salat sunnah tara berjamaah ge tara deui kumaha tuh. Tah jadi maksudna abdol oge lamun teu mantap rempan digolongkeun jelema nu sok ngenteng-ngenteng kana perkara sunah atau urang teh sok gagabah ninggalkeun sunah. Contoh urang biasana lamun balik salat zuhur jadi imahna jauh jarak imah ka masjid atau ka mushola di mana-mana beres salat fardu zuhur urang teh umpamana lamun sholat ba'diyah beres ke sholat ba'diyah dalam perjalanan balik kita terkadang kurang sok kapanggih babaturan mun kalewatan imahna mun aya babaturan di harapan imahna mah lur mampir atau di mana di masjid mampir ka dalam sakadeng urang ngopi tah sok kebiasaan mampir gitu. Maka lamun misalkeun mantos sholat dhuhurna bakal kahukuman jelema nyepelekeun kana salat sunnah ba'diyah maka lebih baik lamun kitu mah salat ba'diyah dhuhurna eta mah di masjid. Karena remban andai kata salat ba'diyah kebe cenah ba'diyah nama di imah datang keluar di masjid nyampe gencan ka imah di perjalanan besi aya kapanggih ka Bogor babaturan digupai taheureun akhirna terjadi salat iya, akhirnya mah kendak yang babaturan ngobrol. Saya berarti kamu boy di siaran dulu. Kau makan kali mampir ngobrol. Akhirnya mau ngobrol balik ngopi balik ngerokok. Balik-balik terus lewat dina waktu zuhur yakni geus kabur-buru basar kan berarti geus eueuh waktu pikeun ngalakonan salat sunah ba'diyah. Tahu gitu urang lamun rempan mah kena geus terjadi gitu. Maka lamun kitu mah geus salat sunnah ba'diyah mah di masjid bae gitu. Mudah-mudahan kita kusadayana jadi lamun model seperti itu mah berarti abdolan di masjid. Kita cenah ulama di mana beres salat zuhur ulama sanajan aya ngroge atau sok hayang ngopi di mampir di warung tetangga ge tara ulama sok terus balik bae ka buah di tonggo. Nah maka termasuk geus abdolan salat ba'diyahna di imah gitu. Gitu. Ajengan ngomong-ngomong salat sunnah apakah sadayana eta kudu kitu illa kecuali maksud kecuali teh
kaabdolanana hartina ila teh abdol kene salat sunah di masjid ila teh dina filatil mubakiri dina ngalakonan salat sunah jelma anu berangkat isu-isu kupeda arek salat Jumat anu padahal Jumat namun ke jam 12 artinya kumaha cek tadi salat sunah qobliyah abdolan di imah pan ulama di mana poe Jumat isukan dia sok berangkat ke masjidna di jam 8 kene atuh eta berarti abdolan salat qobliyah Jumatna di masjid itu maksudnya mantap karena geus kabur berangkatna ti isu kene beda jeung urang urang mah sakaur ki khatib cakap mimbar terkas ke masjid maksudnya kalau di luar nah urang lah maksudnya balik karena sholat sunnah jelma anu sok berangkat isu-isu ka masjid bikin sholat Jumat maka tetema qobliyah Jumatna abdolna tetep di masjid auma sunnah fihil jamaatu termasuk abdolan kene sholat di masjid naon dibae sunnah sholat anu hukumna ti Kanjeng Nabi disunahkeun fihil jamaah kudu diberjamaahkeun maka ieu mah ulah di imah hartina abdolan kene di masjid karena memang aya aturan aya hukum syariat nu ngatur yen salat nu ieu mah hukumna sunnah kudu diberjamaahkeun di masjid atau di lapangan atau di mushola mana contohna seperti sholat Idul Fitri, Idul Adha atau sholat istisqa pan eta mah sunnahna kudu berjamaah maka eta mah sanajan hukumna sholat sunnah ya berarti lamun sholat naon ngaranna teh sholat Id di masjid ya berarti sunnahan kene sholat sunnahna urang sholatna di masjid ja sholat Idul Fitri di masjid berjamaah maka eta mah di masjid bae abdol lagi di imah lah cenah aing sholat Id di imah bae aja di masjid Bajongjong di imah lah sah bae ngan teu meunang kasunahan berjamaah sholat Id baik Idul Fitri maupun Idul Adha. Berarti balik deui nu disunahkeun kudu diberjamaahkeun berarti kudu di masjid hiji di antarana urang lamun sholatna sholat Idul Fitri dua mun sholatna sholat Idul Adha atawa lain di masjid tegesna di lapangan seperti sholat istisqa maka tadi berarti abdolan kene sunnah kurang ilu berjamaah di lapangan gitu awaroda fil masjidi atawa memang sholatna tos kawarin aya parentah ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek Kanjeng Nabi ieu mah dakur umat sunnah sholatna di masjidnya numana Kangjeng kaduha seperti sholat sunnah duha etama sanajan sholat sunnah abdolna jeung kasunahanana sholat duha mah di masjid atau menurut di musola di masjid musola eta sholat sunnah duha mah abdolan keneh di masjid sholatnya ulah di imah. Para jamaah hadirin sadayana etalah penjabaran sepintas bab salat tata carana mudah-mudahan kaharti sadayana kurang jeung leuwihna nyuhun dihampura di bisi aya kalempatan wallahu